wajib dihormat. Salapan bulan ngakandung, tapi umihan tepundung. Teboga rasa kadohong pasrah kanu maha agung. 7 bulan umi lipuh, gawe berat henteu mampu. Bapana ukur karunya, henteu daya teu upaya. Doge kang ngalahirkeunna nalangsa kabina-bina, nyerita ya papadana nyawa jadi tarohana. Kesanggeti jeung cimata kaluar henteu karasa, tapi umi tetep bahagia salamet ka dunya. Orokna ing hakan ditangkep jeung diciuman. Bapak cari krek ngazanan pinuh rasa kabungahan. 2 tahun disusuan, umi terus diripuhan. Kanyana tangurangan, malah ka dedeunang rihan. Dugi ka urang dewasa, umi malangna kacidak. Sieun anakna cilaka taat kana agama. Umi terus ngaduakeun sanajan anak nyusahkeun. Umi tameren ngaduakeun sanajan anak doraka. Di waktu umi tadamang, anak mahan kehariwang. Umi carik nahan nyeri, anak ukur bisa seri. Bina waktos umi wafat, dunia teh asa kiamat. Jantung ratu gasa pegat, mogi umi sing dirahmat. Dimandian diboehan jasad, umi disolatan. Abdi carik balelehan, umi na jero pasaran. Diantarkeun ka kuburan, Ciparon terus ngatakan, kana pipi ngabasahan aya ngan penyesalan. Nabi parantos nyarita nu dosa
kaumi di pangkuburan dipaparin kaliamatan panonton doa sim abdi Allah tapangkan abdi jaga sarang umi abdi sasarangan kasuargi